Wiraja iku wakipun kang kandheng bil babi ing dalem lawang. Baca. Masih berbicara tentang khuruj an muqtadaz zahir. Musonib menjelaskan tentang khuruj an muqtadaz zahir. Ulama ahli ma'ani itu sudah mengeluarkan terhadap kalam dari muqtadha zahir kepada muqtadha hal. Tentunya ada rahasia. Seperti mana? Kawad imudmarin makana zahiri. Seperti nempatan isim domir ku isim zahir. Atau sabalikna. Seharusnya itu isimna isim zahir, tapi make isim domir. Nah, itu adalah salah satu bagian daripada khuruj an muqtadha zahir. Khuruj an muqtadha zahir itu lazimnya seperti itu, tapi secara empirik ternyata tidak seperti itu. Itu disebut khuruj an muqtadha zahir, keluar daripada kebiasaan. Contoh, kullu man 'alaiha fan. Kullu man 'alaiha fan. 'Alaiha itu nempatkan isim domir ha karena ardun. Kudu namakan alal ardi fanin. Eta ya rahasia tentunya. Kullu man 'alaiha fan, setiap makhluk, setiap manusia 'alaiha panin di muka bumi ini akan hancur. Nah, lapad 'alaiha di situ redaksinya memakai domir ha. Kan? Harusnya zohir. Sebab kalimat sebelumnya tidak ada lapad ardun. Kalau pakai domir berarti huwa yaudu alal ardi. Harusnya kuluman alal ardi panin, tapi ini kuluman 'alaiha pan. Oh, tentunya ada rahasia. Apa rahasianya? Supaya audiens, supaya same, supaya muhatab merhatikan karena kalam. Karena di atas sweeping kuluman. Kulu itu berarti di sini kalau ditinjau secara aturan ilmu mantik termasuk ke dalam qadiyah, hamliyah, musyawarah, bisuril kulli, ijabi, ada surna kulun, kulna kul jami, artinya secara keseluruhan bahwa setiap manusia yang ada di muka bumi ini panin akan hancur. Paham teh? Nah, kullu man 'alaiha pan itu adalah bagian daripada khuruj an muqtadha zahir. Paham tidak? Paham? Nah, rahasiana supaya si same merhatikan kana kalam. Linuktatin kabasin. Rahasia supaya madep nahate nasi audiens
kana khobar nyaeta kana musnad nyaeta lapad alaiha. Kulun jadi mubtada, kuluman utawi saban-saban wong iku alaiha eta jadi musnad. Jadi supaya merhatikeun nasi same kana musnad kusebab musnad ilaih. Naon musnad ilaih teh? Musnad ilaih teh naon? Musnad ilaih teh mubtada atau fa'il. Ari musnad khobar atau naon musnad teh? Khobar atau fi'il. Ta ieu lapad alaiha disebutna musnad. Aya musnad ilaih, aya musnad. Kalau secara aturan ilmu balaghah musnad ilaih itu dinamakan musnad ilaih. Kalau secara aturan ilmu nahwu dinamakan mubtada. Kalau ditinjau secara perspektif ahli mantek disebut maudu atau muqaddam dalam qadiyah munfasilah. Kalau dalam ilmu usul fikih dinamakan mahkum alaih. Kalau musnad itu menurut ilmu balaghah, kalau khobar itu menurut ilmu nahwu, kalau misalkan mahmul itu menurut ilmu mantek atau tali, kalau misalkan mahkum bih menurut ilmu usul fikih. Sama-sama sarua. Paham tak? Eta rahasiana nu pertama rahasiana karena supaya narik-narik kana madepna hate nasi same kana khobar. Rahasia kedua au kama litamyizin atawa rahasiana ku sebab bisa sampurnana ku beda-beda musnad ilaih ti anu sejen. Jadi keluar daripada kebiasaan musnad ilaih dengan musnad. Kalau di sini diberikan contoh seperti pangandika Ibnu Rawandi mengatakan dalam syairnya faulun mafailun faulun mafailun faulun mafailun faulun mafailun kam akilin ayat madahibuhu wa jahilin talqahu marzuqu azallazi tarakal awhama haira wa sayaral aliman nahdira zindiko. Nah, ini adalah salah satu bagian daripada khuruj an muqtadaz zahir menjadi muqtadal hal. Tentunya ada rahasia kamakilin utawi piro-piro kang berakal akilin kang sampurna iku ayat wusrupa kopo mazahibuhu kauripane akilin wa jahilin wong kang jahilin wong kang sampurna jahile talko kang nemu sira hu ing ye jahil marzukon ingkang den rizkian azza utawi kilaiki marzukon ikwalazi tarka walazi taraka kang wis ninggalakeun ilazi al auhama ing sangkasam airatan lan bingung wasaya lalu wis ngadadiakeun ieu tarkun al alima ing wong kang alim nahrira kang goroh zindikon ing kafir zindi
Nah, kam akilin ayat mazahibuhu wa jahilin talqahu marzuqa. Jalma pinter hirupna susah. Kam akilin ayat mazahibuhu. Sudah banyak beberapa orang yang mempunyai intelektual yang bagus, mempunyai pemikiran yang bagus, mempunyai titel gelar sarjana S1, S2, S3 sampai bergelar doktor, dari mulai skripsi, tesis sampai disertasi itu sudah dilaksanakan dengan baik, namun kehidupannya itu susah. Tidak mendapatkan rezeki yang signifikan di dalam menghadapi kehidupan. Wa jahilin talqahu marzuqa. Tapi jalma bodoh nu teu sakola S1, SD teu sakola, SMP teu sakola, SMA apalagi S1 teu sakola. Tapi eta jalma bodoh teh hirupna loba rezeki beunghar. Nah, dengan adanya fenomena seperti ini, bahwasanya orang-orang yang akalnya pintar, bergelar, berpendidikan, tapi tidak mempunyai harta yang banyak, hidupnya susah, sementara orang bodoh, stupid, tapi kaya raya, banyak rezeki. Nah, ini adalah fenomena seperti ini dinamakan dengan khuruj an muqtada zohir. Loba teu? Loba. Lulusan S1, lulusan S3 dagang balon. Nauzubillah summa nauzu. Sekolahna S1 gagal SPD. S2 tesis jurusan hukum keluarga Islam MHI. S3 doktor. Tapi tidak menjamin orang tersebut kaya raya. Atau lamun hayang beunghar mah teu kudu sekolah, usaha sing bener teh. Itu kan? Kenapa? Karena kalau di dalam ilmu tasawuf orang tersebut mengejar-ngejar dunia dengan urusan pendidikan, lewat jalur pendidikan. Jadi mengharapkan rezeki itu bukan dari Tuhan, tapi mengharapkan rezeki dari pemerintah. Yang PPG, P3K gitu kan? Ngejar-ngejar nanti ke pemerintah, bagus. Tapi jangan terlalu berharap kepada hal demikian, sebab itu adalah cacat di dalam berpikir. Jadi berharap nanti ka makhluk, salah ya tadi. Tuh lamun rezeki ditanggung ku pemerintah tuh orang mau kebagian, semoga gaji. Kunaon atuh zaman itu sakola, semoga gelar, tapi beunghar, ya itu sudah memang kudrat Allah subhanahu wa ta'ala, iradat Allah, kudrat Allah yang tanjijihi soluhi kodim, bahwa orang tersebut harus mendapatkan kekayaan yang melimpah. Jadi lamun hayang beunghar ulah jadi guru SD SMP SMA, jadi dosen ulah mau beunghar usaha we sing bener teh tuh kan. Lamun hayang beunghar, lamun jadi guru tujuan hayang beunghar, semua berkah ilmuna. Namun disampaikan ke masyarakat, disampaikan ke murid-murid moal didenge, sebab niatna geus salah. Nah, eta nu jadi contoh di dieu eta lapad haza allazi tarakal awham. Eta lapad haza dari mimitina lapad kam akilin ayat mazahibu. Ayat mazahibu. Nah, eta teh nempatanana isim domir kana isim zohir. Kuduna kumaha? Kuduna ayat mazahibu akilin. Tapi ieu make ayat mazahibuhu kam akilin ayat mazahibuhu. Harusna ayat mazahibu akilin. Eta lapad akilin dizohirkeun teu kudu didomirkeun. Tapi no problem sebab darurat nazom gitu kan. Nu jadi contoh mana? Haza lazi tarkal auham. Haza di dia tibalik
Sabalikna teh anu tadi kuduna eta teh isimna isim domir huwa tapi kalah kuza zohir. Tuh, ayat mazahibu akilin lan ayat mazahibu jahilin. Tapi mah haza teh kan eta mah ku isim zohir kuna huwa. Jadi sabalikna tina isim zohir nempatan kana isim domir kuduna huwa ieu kalah za. Paham tak? Paham teh? Nah, ini adalah bagian daripada khuruj an muqtado zohir. Tentunya ada rahasia. Nukatilu awis suhriyati atawa bagian daripada khuruj an muqtado zohir itu adalah suhriyah. Naon suhriyah teh? Nuduhkeun perkara kulapan haza. Iza kana asami'u akma, nuduhkeun kana hiji perkara kulapan haza. Tuh. Faqala man qoma faqalat lahu haza masyiron ila majhulin. Nuduhkeun perkara kulapan haza kajama anu akma, anu pecak, anu lolong. Seperti orang kieu aya jalma lolong misalkan. Teh tah hareupeun tah cokot balpen hareupeun. Cokot balpen tah. Kan lolong teh bisa ningali. Kuduna ulah kulapan haza. Gitu kan? Kuduna kulapan huwa. Ari ya make kulapan haza. Naon tujuanna? Ngaheureuyan. Seperti nu lolong. Aya nu lolong. Jang. Kente ku saya diberi hayamnya. Hayam nage 20. Ngan syarat tewak bae ku sorangan. Duh. Ngomong gitu ka jalma lolong cing makna dalemna naon korenahna. Maknana eta nyaeta ngaguguyonkeun, ngaheureuikeun. Seperti jalma nu pincang. Balap lompat jeung urang. Ya itu kan. Lamun maneh menang ku saya dibere mobil Avanza. Jalma teu boga sukuna aya hiji, diajakan balap lompat cing. Ngaheureuikeun teu? Ngaheureuyan. Secara hakikat eta bahasa ngaheureuyan. Tah eta teh bagian daripada khuruj an muqtado zohir. Paham tak? Nah, kaopat ijhal karena nganggap bahwa si sami teh bodoh. Nganggap seperti di dia pangandika Ki Paruzdak ulaika abai pajini bimislihim idza jama'atna ya jurairul mujami. Ulaika utawi kaum kang agung iku abai piro-piro bapa ingsun pajini maka nekaakeun sira ing ingsun bimislihim kalawan saumpamane ulaik idza jama'atna tatkala ngumpulakeun na ing ingsun sadaya ya jurairu ki jurer opo al mujami'u piro-piro panggonan kumpul. Ulaika abai pajini bimislihim eta lapan ulaika ku isim isaroh kudu nama kulapan hum isim domir. Jadi nempatkeun isim isaroh karena isim domir. Naon rahasiana? Rahasiana ijhalin. Nganggap bodoh ki parojda kaki jurer. Harus nama ku isimna isim domir hum tapi ku isim isaroh. Gitu kan? Padahal ki jurer teh lolong. Loh, padahal ki jurer teh lolong sementara ki parojdak mah teu lolong. Tah, ku ayana mutakalin ki parojdak nganggap bodoh kaki jurer teh tentuna aya rahasia. Ulaika kuduna kudu hum, ulaika ku isim isaroh. Are kudu nama kan ku hum isim domir, nepatan isim isaroh kana isim domir. Naon rahasiana cenah? Nganggap bodoh kaki jurer. Ki parojdak nganggap bodoh kaki jurer.
awak sia atau sabalikna. Kumaha sabalikna? Sabalikna tina nganggap bodoh berarti nganggap pinter, kasih same ke audiens. Kamu khotob si mutakalim kasih mukhotob. Nganggap naon? Nganggap pinter. Wa huwa ataridu bipatonati sami. Nganggap pinter kasih same. Seperti lapad hadza muradi. Nah, si mutakalim ngazohirkeun kana hiji perkara seperti lapad hadza muradi. Teu henteu huwa. Itu. Tapi kulapad haza nganggap pinter bahwa si muhotob itu tingkatan kecerdasannya itu sudah memasuki kepada makom kholizihni, lain tarodud. Kumaha lamun belet cek tadi, oh eta mah berarti tarodud bahkan karena inkar. Seperti lamun bahasakeun kajalma as-shalatu wajibatun, bahwa salat itu hukumna wajib untuk orang yang kholizihni, orang yang mempunyai kecerdasan yang bagus, maka sudah paham. Gak harus ditaukid, gak harus. Tapi kalau misalkan mukhotobnya itu tarodud terhadap makna, maka harus ditambahkan as-sholatu inna sholata wajibatun, pakai inna, harfun nasbin wa taukidin tak malu amala inna silisna wa tarfaul khobar taukid. Betul tak? Taukid inna yuh sungguh itu kan biqasamin qad inna lamal ibtida wa nunai taukidi wasmin akidah. Eta teh sapalitina parabot taukid inna eta lamun tarodud. Tapi lamun misalkan kholizih ini tuh kudu make inna, arek geus di taukidan kulapan inna sholata wajibatun masih kene tarodud bahkan inkar. Oh eta mah kudu make lam ibtida inna sholata la wajibatun. Oh eta namanya aya tak jadi tergantung same, tergantung audiens. Maka kalau ngomong teh orang kudu balagoh dengan siapa kita berbicara. Apakah kita berbicara dengan orang-orang intelek, berbicara dengan mahasiswa, dengan dosen, dengan siapa, dengan masyarakat, harus disesuaikan dengan kapasitas orang tersebut. Ketika kita berbicara, apakah dimengerti bahasa saya dengan dia atau tidak, maka harus bisa menyesuaikan terhadap situasi dan kondisi. Kudu bilagah ngomong teh, bener teh. Dakwah di kalangan pejabat make bahasa Sunda lain goreng. Maksudnya kudu aya bahasa intelek gitu kan. Di kalangan pejabat beda jeung kalangan kampung biasa we gitu kan. Ai kalangan pejabat mah kudu rada gagah, kudu muktadol hal supaya si same merhatikeun kana kalam si mutakalim. Kan kudu bilagah gitu nya. Wajalu balaghatal kalami tibaqatan li muqtadal maqami. Sesuaikan jeung muqtadal hal atau muqtadal maqam kudu bilagah. Itu. Ngaji di dinas, ngaji di tempat-tempat orang-orang sarjana, maka di dalam gaya berbahasa, di dalam seni berbicara tentunya harus disesuaikan dengan kapasitas same audiens. Dapat dipahami, maka harus bilagah. Nah, menyesuaikan. Paham dah? Paham dah? Atawa nu kagenap kabaraha ya? Ketujuh, awada wa zuhuri ngazohirkeun musnad ilaih, karena ngazohirkeun nasi mutakalim kana hiji perkara sarua jeung tadi. Nu katujuh, wal madad linuqtati tamkini kallahus somad. Kallahus somad
Nu katujuh, bagian daripada khuruj an muqtada zahir itu adalah karena supaya nambah-nambah tetep nak musnad ilaih dina hatena si muhotob linuk tati tamkin rahasiana netep kena musnad ilaih kana hati si muhotob seperti lapad Allahus somad, seperti lapad Allahus somad al-madad. Itu bagian daripada khuruj an muqtada zahir rahasiana keur nambah-nambah netepkeun musnad ilaih kana hatena si same seperti lapad Allahus samad qul huwallahu ahad Allahus samad Allahus samad kudu nama huwa as-samad tapi mah ku lapad Allah dizahirkeun tuh naon rahasiana supaya nambah-nambah netepkeun musnad ilaih kana hatena si same bahwa tidak ada Tuhan, kul katakanlah olehmu huwa Allah. Dia adalah Allah yang Maha Esa. Allahu somad, tidak pakai huwa, tidak pakai isim domir, langsung lapad Allah zohir. Tapi kata para ulama bahwa lapad huwa tersebut sama saja dengan lapad dengan nama Allah huwa itu. Nah, ini adalah bagian daripada khuruj an muqtada zohir, aya rahasiana itu dah. Rahasiana atau istitop. Naon istitop teh? Jadi ngamaksud hayang dipikanya ayat talabul atfi warahmah ka qaulid dai ilahi abduka al asi. Jadi istitop di dia bagian daripada khuruj an muqtada zahir ngamaksud hayang dipikanya model ilahi abduka al asi model. Asalama lain abduka tapi kulapan anak diganti ku abdu ana al asi. Nah lapan anak itu diganti oleh lapan abduka hamba. Tujuan anak naon? Tujuan anak tawadu supaya dipikanya ku Gusti Allah. Jadi henteu ana al asi henteu make bahasa saya tapi abduka al asi bahwa saya itu hamba Allah yang bermaksiat. Nah, itu adalah bagian daripada khuruj an muqtada zahir. Nu kasalapan nu terakhir nyaeta lapan irhab. Naon maksudna? Nyaeta irhab teh nyingsieunan si mutakalim kasih same. Seperti mana? Seperti al-amiru waqifun bil babi. Geus euy raja euy, aya datang dina lawang panto. Jadi henteu ku ana. Henteu ku ana. Henteu ana waqifun bil babi. Henteu ku bahasa anak tapi ku lapan al amiru raja. Yo anu keur nangtung teh dina panto teh da raja. Batur sieun ka Presiden Jokowi da. Sieun teu. Nu keur nangtung teh presiden. Kan lamun ngomong presiden rada serem. Raja tapi lamun ngomongna saya pada misalkan utusan eta tujuanna keur nyingsieunan si same. Benar teu? Nyingsieunan si same. Ini datang teh raja ye. Ja'al amiru waqifun bil babi geus datang raja dina lawang pantor nangtung. Tadina metodologi di dalam berdakwah tentunya seseorang itu harus mempunyai bahasan-bahasan yang menakutkan siapapun itu. Supaya naon? Supaya batur teh sieuneun. Cing sieunan kurang. Namun ngayakeun dangdutan bakal diazab ku Gusti Allah. Usahakeun. Namun ngayakeun dangdutan bakal diazab ku Gusti Allah. Cing sieunan ke eta kabeh dosa sakampung ditumplakeun ka sahibul hajat. Lain ka jamaah anu baik ti heula. Kitu geunangan mah nya. Bener teu? Tumplakeun eta kabeh dosa ka sahibul hajat. Karena keur penting alhamdulillah tobat masal. Aduh, rungkad di situ.